صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة سيدنا محمد وعمل سيدنا على البلد وسجود الجنة بأمر من هذا حدد من شيء وسلام في مسلم وقول في سادتنا الحديث معلم لأن الله يغفر لهم ويرحم في جميع المواد والسعيد والله يقوم وقسم في دين سيد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا قلب يا الذين آمنوا الذين أن الله يغفر لهم ويرحمهم في الجنة والمرسلين والوالدين والمرضى في الدين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة شيخنا الله يغفر لهم وأنهم يحسنون الله وبركاته وجميع الشيء وسلم تصوم على شيخنا محمد وعلى الشيخ يا شيخ ما شاء الله يهدي وسلم والله يجيب ويسلم على يجيب ويسلم على فاطمه وهم يسلم بمشاكل كل الأخلاق ويتجر سلام عليه ومشاكل بسم الله الرحمن الرحيم الشيخ محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم شيخ الله محمد بسم الله Allah ya Allah ya ومن ولدنا بدعاء الخير وطلابنا وأساتذتنا وإخواننا والسنة والجماعة والعلم والعهد والإسلام والعافية ولن يتأنى الله ينبر قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقوى والعفاف والغنى والموت عن سمر من بالأمينة والأنبياء والإرشاد والإكرام ولكل نية صالحة لأخذ النبي عليه الصلاة والسلام نشهد الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ربنا شفينا مولانا محمد صلى الله عليه رب العالمين الحمد لله رب العالمين امين يا رب العالمين كما ينبغي جلاله وجلاله بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تجعلنا بها من اهل رضا الله ورحمته اللهم اجعلنا ولانا وذريتنا ومن حضر في مجلسنا هذا من أهل النور الخير ونتجمع من أجل إنك على كل شيء قدير اللهم انفع علومنا وبارك لنا اللهم انفع علومنا وبارك لنا اللهم نسألك رضا وجنة ونعوذ من سخطك والنار اللهم نسألك رضا وجنة ونعوذ من سخطك والنار اللهم نسألك رضا وجنة ونعوذ من سخطك والنار يا عليم السر منا لا تأتي الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا يسؤنا يا عليم السر منا لا تأتي الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا يسؤنا
يا عليم السر منا لا تحمل الصدق عنا وعافنا وقنا رسولنا يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا خاتمة يا الله بها يا الله بها يا خاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بها خاتمة اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو ويجب العفو فاعف عنا الله لا تهمل يرزق ما يشاء والقول العزيز اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا من غير مشقة ولا نصب ولا تعب إنك على كل شيء قدير ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم افتح مسامع قلبنا لذكرك وارزقنا طاعتك يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم افتح علينا فتوح العارفين اللهم ارزقنا لذة النذر توحيدك الكريم وشوق لقائك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على خير سيدنا محمد وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى رب العالمين إن شاء الله الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا كلام يا الجنة صراط المستقيم صراط الذين أنعمت Bismillahirrahmanirrahim. Ila wali bihadar kita Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana wa ya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan dat Allah teu kasalian Allah. Kenapa bahasa Jawa ini? Bismillahi kalawan dat Allah ora yang Allah. Sifatnya Allah Ar-Rahmani kang mapari nikmati Allah kalawan pirang-pirang nikmat kang agung ing dalam dunia lan akhirat. Sifatnya Allah Ar-Rahimi kang mapari nikmati Allah kalawan pirang-pirang nikmat kang lembut ing dalam akhirat bloko. Ngarang ingsun ing iki kitab kang den arani kalawan kitab Minhajul Abidin kang ngaungku ing ilmu tasawuf hale kaayaan ingsun nedak pangawasa kang kaya nuhun pitulung kadawe Allah lan ngalap berkah kalawan ibadah dengan Allah. Itu ijazah bisa dengar di tapi lamun nanti jadi buah bahasa pancanana timbah holin mah bahasa Jawa dan mah timiti diajar ngaulat Jawa. Bismillahi kalawan dat Allah teu kasalian Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani nu mapari nikmat ya Allah kalawan pirang-pirang nikmat anu agung. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu mapari nikmat ya Allah kalawan pirang-pirang nikmat nu lembut. Ngarang kaula kana ieu kitab nu diaranan kalawan kitab Minhajul Abidin anu ngawungku kana ilmu tasawuf. Bari kaayaan kaula nendak pangawasa ka Gusti Allah anu saperti nyuhunkeun pitulung. Jeung ngala berkah penyebat jenengan Allah. Jadi itu ngalobatan bismillah itu bener. Orang baheula kumaha? Bismillah kalawan buat jenengan Allah. Pemula. Ayo saja tauhid mah kudu dibeda. Cik urang minta tulung teh ka jenengan Allah kadat Allah. Jadi ismi teh di mana musamma cik ahli bayan. Bismillahi ay bi ismillahi. Isim di mana musamma. Jadi bahasa ismi teh cek tukang bayang mah majaz bi ziyadah.
Sabab lamun teu dipisah ku lapan ismi langsung bilahi bisi boga sangkaan bakna harap sumpah. Maka dipisah ku lapan ismi bismillah bi bismillah. Kamana cenah hamzah wasolna eueuh. Pan hamzah wasol mah cek dina yaqulu ge. Subutuha fil ibtida qanil tuji. Kahat biha bidarjiha ma'al kalim. Hamzah wasol mah di mana kadempet eueuh tulisanna. Ciri eueuhna dicirian tah dina bana teh dengan rada naon rada panjang kaluhur. Eta teh nandakeun hamzah wasol dipikeun. Jadi lapan ismun teh hamzah wasol. Kadas mulistun fi jami'i faksiron. Cek dia dulu. Nyari macam kita perlu pakai alat. Hari itu di alatnya teh kumaha macana. Jadi teh jangan di bismillahirrahmanirrahim wae hari kiai kudu bahasa bismillah. Kita diujuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ditanya iban harap naon? Buka teuing pokona mah gitu we tanggung jawab. Jadi pangna dina lapan ismi teh isimna di mana pusat mah aya di ismi kalawan dan nu dijenengan Allah. Naon sababna pangna aya ismi sabab lamun teh langsung bismillahirrahmanirrahim oke bisi boga sangkaan bakna teh baharap sumpah. Oke, mana teh demi Allah. Otak Masya Allah ya. Memegang mah ngabahas bismillah teh ku 14 pan tiap ngaji. Jadi ngaji naon masa ngabahas bismillah 14 pan dulu. Bahaslah bismillah cek tukang nahu, cek tukang sorok, cek tukang istiqoq, cek tukang wado, cek tukang makulat, cek tukang ani, mayan, gade, ante, sulpiki, kabehanan dipapai. Jadi kalian bismillahirrahmanirrahim tamat aja. Jika pungkur dan sabun dulu mamakeun dulu mah kitab-kitab nage seueur anu teu halaman. Nuju ngawas sama Muhammad Gestur sabun dulu rahman sepuh Allah yarhamu. Jadi ngawas di Muhammad Gestur mah teu aya wanggeus saja alfiah teu tamat. Namun sebabna da dina bismillah kana geus dikodokan ka haru. Jadi karek ngabahas bismillahirrahmanirrahim geus tamat kan itu. Tuh ulama baheula kitu kan kita. Urang mah dihotamkeun pikeun ka sonapolong adim teu ka hati ka haru. Barokah. Ya. Jadi ulama dulu mah arimut kan. Jadi mending kene. Jadi ulah waka jadi tukang ceramah, ulah waka jadi mubalik ngaji heula. Sabab lamun jadi mubalik jadi kiai mah teh ngaji teh era. Mending ngaji heula sihnya. Itu kajen ting ripuh pae kosong neangan ilmu. Tah ke geus dina waktuna daripada urang jadi kajengan jadi usaha sumogol ke jadi fitnah sumogol mah. Sampeu we asap kitu atah gitu, gimana tuh diopina? Sebenarnya, kamu nanti di bahasa bangun, wasaratul kiai, syarat jadi kiai itu minimal harus menguasai 8 bidang ilmu. Ya orang mah, dia akan dikuasai dari bingung, dari disebut kiai itu semua, jadi liar ya. Maka dipinta fatwa, akhirnya sebulan itu. Cuma kiai sah teu kayak gitu asana masa ulah asa-asa saha tohan teh tangtukeun sesuai dengan tahapan bismillahirrahmanirrahim teh di dieu bak teh harap jar ceuk santri mah harap jar asliya ari harap jar butuh kana ta'alaq teu bisa nanggung sorangan mantap ta'alluqna lapan bismi teh bisa karena fi'il, bisa karena isim. Lamun karena fi'il bisa dua kemungkinan, bisa ayeuna karena fi'il anu khos u'alifu ngarang kaula. Atawa muta'alaqna ijar majrur teh karena fi'il anu am abtadi. Mata urang
bismillahi ngawitan abdi ngaos. Kita berarti nakdirkeun abdi. Mimitian kaulah ngaji ku nyebat dengan Allah. Bisa deui isim ta'alluqna muta'allaqna ieu harap jar teh. Isimna bisa isim anu khos, bisa isim am. Mun isim khos bisa taklifi bismillahirrahmanirrahim. Atawa isim anu am ibtidai hadzal kitab bi bismillahirrahmanirrahim. Nah, bisa dipaneureun, bisa diakhirkeun, bisa tila ku alifu bismillahirrahmanirrahim, abdaliu bismillahirrahmanirrahim. Bisa bismillahirrahmanirrahim wa alifu bismillahirrahmanirrahim abtadi'u. Bisa taklifi bismillahirrahmanirrahim, bisa ibtidai bismillahirrahmanirrahim, bisa bismillahirrahmanirrahim ibtidai, bisa taklifi. Yang mana we kalau enggak bebas. Asal tanggung jawab umur. Tak cek mana rasa abah mah kayak tukang ngurus setelah awal tek maca kitu ge baik asal tanggung jawab. Maca bismi baik, tek maca bisma beunang teu? Heuh? Teu meunang maca bisma. Kudu bismi ngalapan ar-rahmanina menang ar-rahmani menang ar-rahmana menang ar-rahman menang ar-rahimi menang ar-rahimat menang ar-rahimu menang urang ngapalan bismillahi ar-rahmani ar-rahimi cek tukang nahu mah bisa salapan wajah bisa bismillahirrahmanirrahimi bisa bismillahirrahmani ar-rahimu bismillahirrahmani ar-rahimat bismillahirrahmanirrahimi bisa bismillahirrahmanirrahimu nurrahimat nurrahimi bisa narohimu narohimat nurrahimi jadi salapan angkane urang ulah ujug-ujug imaman bismillahirrahmanirrahim wah oke kita sesat urang tapi ingin sensasi mah sampai teh teuing sampai viral sugan saya Indonesia ngadodok ka mah naon sieun maca ar-rahman ngan insyaallah lamun kiai bisa ngaji mah moal komplain biasana mah eta mah ustad abal-abal siga maca Ramadana jeung Ramadani peda Ramadani karomplain kabeh gitu tapi kiai mah moal komplain biasana mah nyaeta anu ustad kapaksa teh ngaji beungeut disebut ustad geus jadi kumabok teh ngaji deui era geus boga pangkat teu ngaji teu nambah ilmu gitu istilahna bahaya begitu ahlul fitnah teh eta jeung deui biasana kitu mah tarana yang ditolak deui dari kiai-kiai mah ngaji deui salagi aya waktu mah men di guru ti sajawab ngawuruk teh oke bari milarian di guru bisa nambihan ilmu jeung ayeuna contoh akhlak-akhlak anu syar'i terutama dengan guru bisa membimbing rohani jadi keur pemula mah ilmu syariat gurunya ilmu syariat gurunya ulah nepi ka urang geus di masyarakat jadi kajian jadi kiai dan dapat oke saralah matuanan dan boga dasar nya modal nanti pernah tamat ngaji sapina pikirna anu masalah berapa nikah itu bab talak paling sapina mah dan tambah puasa jadi bingung atuh ngajawabna ki abi teh da kapur teh ngantos naon dengan asa can kapernah nya eueuh atuh dina sapina mah teh kan di Korea itu tak ulah waka urang tumpal tampil salagi urang can nyiapkeun ilmu ata abi baheula keur di pondok ukol tarana terus jadi tah musi pengajian tah balik ka masalah gitu kayak waktuna cikon kuliah mesti itu mah ada sarewa itu daek nguruk di masjid masih rutinan can usuh namun sebabna masih keneh urang mah masa-masana neangan dan ini geus waktuna mah gitu. Jadi can usum diabarkeun gitu. Nu abul saha kolot mah eta teh. Itu sedengkeun aya di mana geus ditumpal tampil di mana salah teh wayahna kudu siap. Gitu. Geus berani tampil mah berani bertanggung jawab konsekuensinya. Jadi mun cek ayeuna ahli Arab mah
maca bismillahi bisa bismillahi ar-rahmanu ar-rahimu ar-rahmanu ar-rahima ar-rahmanu ar-rahim. Ngan aya di hukumna lamun maca bismillahirrahmanirrahim eta mah anu muttorid eta teh anu kalakuna di kalangan Arab mah maca dengan bismillahirrahmanirrahim anu sesuai cek ahli qiraat. Ngan cek tukang nahu mah teh euy cek tukang qiraat kitu ge da aing tanggung jawab maca ar-rahman teh. Itu sabab ar-rahman teh jadi sifat yang lapan Allah. Ari Allah pada geus tangtung ke disifatan teh. Beda jeung ayeuna kieu koma jaidun geus tangtung ki jaid mana? Da loba ngaran ki jaid teh disifatan atawilu nu jangkung. Nah, ku dibere sifat teh jadi nangtukeun jadi nasis kaki jahit teu ka jahit anu lain tapi jahitna nu jangkung teh. Ari Allah mah teu disifatan Rahman Rahim da geus nangtu dan wajib disembah teh Gusti Allah. Moal ayeuna Allah mana moal. Sehingga lafaz ar-Rahmani ieu mah sifatna teh henteu ayeuna nasiskeun kana mausufna sehingga diperbolehkan maca lafaz ar-Rahman teh bisa ar-Rahman jadi khobar tina naon tina mubtada anu dibuat takdir nama bismillahi huwa ar-Rahman. Lamun dibaca nasab ar-Rahman jadi maf'ul bih bismillahi ahli ar-Rahman. Mun dibaca aya DR bismillahi ar-Rahmani jadi naat jadi tawabi tina lafaz Allah. Jadi mun macam itu teh kali bisa anu mudah gitu. Menang ngaji penting dia amalkeun. Imaman tarawih bismillahirrahmanirrahim. Dan enggak salah. Ngomong salah aing nyawa dalilna. Ngalahu tawal lain bahaya. Abi mana nabi nak itu tipu guru. Wah itu. Guru di dalam tanggung jawab. Tanggung jawab ngomong gitu teh gitu. Tapi ai santri hanya bisa ngaji itu aralatil gitu. Jadi hanya sensasi di rumah mahal gitu. Bener hanya gitu di rumah. Pas ngaji rutinan mimiti bismillahirrahmanirrahim. Jadi sesepuh lah ya. Kayak cenah jeung usah dari tanah maca ar-Rahman sakarek nanti ge seumur nyuhun dulu. Oh, atuh abah mah geus sepuh ieu harak kadenge abi pemuda kene geus kadenge di baheula. Kayak cenah di mana eta cenah dalil. Dalilna mah di kemari di al-Qiyah. Nya tak pokok deui cenah al-Qiyah nanti pas bet mana? Nya eta teh apa atau apa? Di cenah pokok deui sing disebutkeun betna. Nya itu teh kade harus dibacakan betna teu apalkeun. Jadi pasti terangkeun mah secara ilmiah. Oh, nya kahapun seperti itu. Jika sakali-kali mah teh ngomongkeun mah bisa urang teh iklan. Udah kudu aya nilai jualan ya oke. Da monoton mah da moal payu. Jadi intina mah setiap naon nu ku Allah dipaparingkeun ka Tuhan sing jadi wasilah supaya ayeuna jelema resep ka Allah. Dan meureun memeh resep ka Allah teh kudu resep heula ka ajenganna begitu. Ai ajenganna teh sebelum moal hayang ngaji. Kurang gitu. Jadi dina lafaz bismillahirrahmanirrahim teh ieu suni ngawitan kana karyana ku ngaos bismillah. Ujung-ujung gak ada alasan. Jadi para ulama lamun memulai karya tulis, nah mun ngarang kitab teh sok di awalan ku bismillah aya 4 alasan. Alasan kahiji iktidaan bil kitab bil hadis. Karena turut karena Al-Qur'an anu sarung Al-Qur'an di awalan kudis. Jadi musonib teh make bismillah di awal ieu kitab teh sejatulun teh karena kitab suci Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an teh kudu jadi pedoman.
maka di awalan umusoni pengarang Bismillahirrahmanirrahim. Kedua alasanana amalan bil hadis karena sejak ngamalkeun kana hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana anjeunna ngadokeun kullu amrin libalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim wa huwa abtar. Sakur-sakur perkara nu dianggap penting cek agama seperti ngaran kita penting tuh penting. Lain daupihi anu teu dimimitian eta perkara teh ku bismillah. Maka bahwa abdal eta perkara teh bakal kurang berkah. Jadi alih atuh musholli teh lamun teh ieu karahanana teu kenging berkah maka di awalan ieu kitab teh ku ngaoskeun bismillah. Apa-apa atau alasan maca bismillah itu berarti ulah tiap ngaji pohon deui. Pokoknya alasanna mau pas. Hiji kieu iktidaan bil kitabil aziz sejak turun kana Al-Qur'an. Sabab Al-Qur'an ge dikawitan ku bismillah. Kedua sejak amalkeun kana dawuhan Rasul. Anu mana kullu amrin libalin la yudau fihi bismillahirrahmanirrahim wa huwa ayo nak dina kitab tengah ayat di tengah ayat asana wud itu kitab murah suruh kita mahal aya ya yang pun beda atau mahal yang murah punya sarwa fasilitasnya jadi itu mahal aya tuh gitu tulis amin apal hiji hadis kadang gitu. Kullu amrin libalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar. Al-Musnad wallahu a'lam bishawab. Sakur-sakur perkara anu ngabogaan tingkah alus jeung syarat anu teu dimimitian heula ku bismillahirrahmanirrahim maka eta perkara kurang berkah. Top model ayeuna batur mah geus maca Fatihah teh rek maca surat tara bismillah heula. Geus beres waladolin amin langsung derong ka surat. Cenah eueuh dalil lain eueuh dalilna teu kapangi. Ai dalil hari maca Quran halus teh. Halus pan maca surat Al-Quran. Supaya menang berkah memeh maca surat teh maca bismillah. Itu umum hadis itu mencakup segala perkara anu penting anu halus cek syarat mun teu di mimitian laku bismillah sok urang berkah. Entah ulama-ulama NU mah beres Fatihah rek maca surat bismillahirrahmanirrahim.
Katilu alasanana musoni pangangawitan ieu karanganana ku bismillah teh tordan lisyayatin. Karena nolak kana gangguan setan. Jadi pangna diabdi kawitan ku bismillah teh alasan katilu mah karena sejak nolak kana gangguan setan. Sebab mun mampu musoni tina gangguan setan lamun teu dijaga diraksa ku Allah maka dibaca dengan bismillah. Sebab di mana disebut dengan Allah setan sok kabur. Sabab antara Allah jeung setan eta teh dua perkara anu berlawan kana kagorengan nyarek kana kaseukeun aya qaidah ad-dinani la yajtami'an. Dua perkara anu berlawanan moal kumpul salawasna. Siga cai jeung minyak ubah kurang hiji mah. Nu kaopat alasanana pangna dikawitan ku bismillah teh iktiropan. Naon iktirof teh? Boga rasa rumasa. Iktirof teh pengakuan ngaku diri teu bisa. Iktiropan bi annal amro layatimu illa bimaunatillah. Jadi musoni teh ngaku bahwa sakabeh urusan moal sampurna lamun pitulung ti Allah. Atak hayang bisa beres ngaran ieu kita musoni teh nya nyuhunkeun pertolongan ka Gusti Allah. Ngalangungan naos bismillah. Mata di mana geus bismillah sok naos alhamdulillah. Namun sababna muji kalau karena geus dibisakeun ngaran kana kita. Mimiti rek ngaran menta pitulung ka Allah geus ditulungan alam ka Allah sebagai bentuk syukur geus dimampukeun dibisakeun ngaran kana ieu kita. Tah pindahna tina bismillah kana alhamdulillah cek ahli bade mah teh bade barakatul makhlas. Jadi alus pindahna sanggeus bismillah pindah kana alhamdulillah. Mata Al-Qur'an teh moal aya karya sastra nu paling hebat diwati Al-Qur'an. Moal aya 20 jelema nyaru Al-Qur'an. Kehebatanna bakal katingali agungna mulyana jeung hebatna Al-Qur'an teh ku para ahli. Da urang ka sasalwa wae. Teu kapanggih unikna, teu kapanggih naon mahalna jeung hebatna Quran. Da sabab urang teu apal ilmu. Jadi semakin dipelajari ulumul Quran teh semakin kasaksi kaagungan Quran teh. Jadi bahasa-bahasana teh Al-Qur'an mah hese di naon ditiru bahasa Al-Qur'an. Itu kalam Allah. Alam gaduna tu gaduh bahasa. Sakabeh bahasa teh kalangan bahasa mah bahasa Allah nurunkeun bahasa. Ngawitanana mah Allah ngawurkan ka Nabi Adam alaihi salam wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ngawurkan ka Nabi Adam kana pirang-pirang jenengan sakabeh bedak nu aya di alam dunia. Bahasana mah baheula teh bahasa Arab di Nabi Adam mah, tapi eta khawasa Allah datang ke Eropa jadi bahasa Eropa, datang ke Afrika jadi bahasa Afrika, datang ke Indonesia jadi bahasa Sunda, bahasa Jawa, bahasa Padang. Coba duka sabaraha juta urang bahasa di Indonesia we ngumpul coba maka itu urang bahasa Sunda wae beda-beda nih. Sunda Bandung mah kieu, Sunda Tasik mah kieu, datang ka Cianjur mah kieu, datang ka Banten mah kieu. Sunda-Sunda keneh bener. Saking kawasanna Allah, maha agungna Allah, tina bahasa diturunkeun kawitanana ka Nabi Adam bahasa Arab, jadi mangrebu, juta-juta bahasa. Oh itu gunung, baheula mah diurukan Nabi Adam teh tadi teh Jabal. Datang ke Indonesia gunung. Datang ke Inggris, mau bahasa Inggrisna gunung. Robah deui datang ke Cina jadi bahasa Mandarin. Datang ke Jepang tuh. Jadi akhirnya mah
tina hiji bahasa ku diturunkeun ku Allah akhirna mah mang ribu mang juta-juta bahasa. Kade ulah rusun mah balik ke Mekah Araban abi mah jarah aman eta tos di Gunung Jabal Uhud. Padahal Jabal teh gunung teh gitu kan supaya rada keren gitu malukan Jabal teh ngaranna Jabal teh si arti daripada gunung. Jadi atuh abi jarah ka gunung Uhud gitu. Ade ulah melengkung atuh cik melengkung ulah dipukul deui. Jika nyebutkeun tai kotok itu jeung tai hayam itu depan cek tukang cek ahli mantik ngan nisbat nanti nisbat tahu tuh artinya ngaranna mah beda ngan sarua rupa cek orang Banten mah kotok cek orang Bandung hayam mata teu kudu ngomong tai kotok hayam cukup we tai kotok teh hayam ai urang mah kusabab teu apal teh awas teh bisa cek tai kotok hayam. Padahal eta kene orang Banten mau nyebut hayam gerak kunci itu kotok teh maksud kotok teh karena hayam mun urang mah ngadenge manya tai di kunci ada urang mah identikna kotok teh tai padahal mah lain kata lain daripada hayam cik urang mah hayam cik orang Banten mah kotok orang Bogor Jasina buah kotok teh dia goblok lekek atuh berat maksudnya prinsip hayam teh jadi loba bahasa meskipun ayeuna bahasa loba tapi maksudnya eta jadi kayak bahasa teh bahasa anu mutarodi aya anu disebut mustarok gitu ngaranna sama tapi rupana beda jadi loba rupana dina lapan nama rahmat tapi makna nama loba siga salat teh lamun cek bahasa mah naon doa. Lamun nisbat ayeuna ka urang mah salat teh doa. Lamun nisbat ka Allah mah rahmat. Nisbat malaikat mah maghfirah. Minta ampunan. Jadi lapanna sarua maknana beda-beda. Tak lamun urang ngaji ngampelajari ilmu bahasa Arab dalam geus dibere ngarti bahasa kusabab tersebut kenapa ke hati jadi Korea ngaji padahal cek mama Cibitung mah jelema lamun paham we ilmu bahasa Arab jurumiyah we jeung sorok da mampu maca kitab kulit nganyita urang mah nyanggap sepele wae beda jurumiyah atuh maneh teh atuh beureureun alfiah teu ka hati jurumiyah sing ka hati da ku jurumiyah hukum bakal bisa mampu mun teh mereka bedah kitab-kitab ulama asalnya gitu. Mama Cibitung mana sok dihawalan dengan bekas sapibu dicililin hanya nama ngaos alatnya dengan ukuran jurumiyah jeung sorong tapi masya Allah seueur ulama-ulama nu janten murid-murid Mama Cibitung muridnya mah buka pasaran alfiah johar mama dia sedang ngamalna jurumiyah we jeung sorong alat kan tadi itu lah ngawas sapina ngawas muin ngawas takrib ngawas kitab fikih kitab tasawuf kitab tauhid akhirnya ku berkah ti Allah sagala kabuka jadi naon atuh urang ayeuna teu bisa bahasa Arab atuh sing gede cita-cita anak urang anak ieu masih bisa naon sababna ta'allamul arabiyyah fa innahu min satril iman pelajari kumarane bahasa Arab sabab belajar bahasa Arab teh tidak sebagian tidak iman jadi ulah anak patun iman wae kade belajar bahasa Arab kita sebagian dari jalma imankeun kana Quran cirina diantara hayang atau daek belajar bahasa Arab itu jadi ayat zaman bagi harorean ayat zaman berlomba-lomba diajar bahasa Inggris bahasa Prancis bahasa Jerman bahasa Jepang
bahasa Mandarin. Karena bahasa Arab mah tepati hayang naon jadi duit. Padahal mah cek saha. Ukuran dalam Mekah bisa bahasa Arab lumayan jadi gaya kubaralanya. Walaupun ngeluarkeun duit. Antar beli gamis, menang gamis. Antar beli sorban, menang sorban. Tuh, abdi kemarin umroh mau duit saeutik tapi lumayan. Bawa bawaan. Ladang ayeuna nganter lumayan. Dari ngomongnya ke era, tapi bisa bahasa Arab mah. Uga kan. Kan ditepuk akhirnya. Tapi kurang begitu datang, asup Pak Koko. Begitu asup teh, Assalamualaikum, salam. Kayak apa? Begitu ditanya kurang bahasa pasien itu teh kan hendeng gitu. Dah itu kan pas orang bahasa kan itu bisa ngomong bahasa pasien. Jadi kena teh manehan uga itu. Jadi kurang digoseh heula. Terus lu ya boleh mau datang ke rumahnya tuh bisa bahasa pas jumlah lu teh hal dan main itu bisa jadi akhir nanti kalau pada mah ada yang omongan orang mana itu panuna ngetik balik nanti gitu seret gitu kurang kami tahu sebenarnya harga gamis serif lah boleh tidak gitu syarat nah, kamu saya alam. Ini selama mesti dikit, buru-buru beli. Tong ditawar beli, diusir. Jadi aku mah. Jadi lamun kurang nawar, geus dibikin, mun rek dibeli-beli, mun moal pangawar deui, dicarekan gitu. Jadi itu istilah pembeli adalah hajat tuh gitu. Beda jeung urang budak-budak, sok atuh sok sabaraha, cekak moal itu. Jadi lamun geus teu wani, geus tinggalkeun. Da moal budak ieu moal suka urang kalor toko. Wah, balik itu lah menawar itu, paling orang dicarekan, pakai, keluar siapa, korek siapa, gitu. Orang kepalanya di orang, ayo gitu mah penjual, dianggap raja. Di Arab orang lain bahasa pembeli raja, naik ke kaje. NPR orang-orang itu mah, jadi dalam orang teh ayah sabar kali sekali 2 kali datang. Ngoromongan kayak harewo kayak bere bonus bari bonus lagi milih orang kemana genah nanti situ tong hayang ngaliman duit gitu mah seetik paling beres 10 real saya tahu ulah belebu make ngatri kurang oke gitu misalkan main aja mun teh mah hayang bonus naon nemokeun duit teh paling 20 real tah urang milih anjeun moal nolak nang kayak harewo sedih mun bolanya bodi ka dieu jadi pada tuh bersaing di atoleun aya ketua rombongan mau katoko ya namun dia mau 40 orang balaja kan mau hiji atuh saurang so da inget kata tanggal ini kadulur kan mulai sorban teh 10 tuh di saurang kali 20 orang pun sauraha untungna mere sorban hiji ka urang malah mal tak bohong kan jangan eta kayak kaidah man arofa lugota qaumin umina an makrihim. Barang siapa yang mengetahui, menguasai bahasa suatu golongan, maka akan selamat dari tipu daya golongan tersebut. Orang datang ke Mekah bisa bahasa Arab, mau bisa nipu itu. Jadi namun istilah nama rada tupa-tupa rek nipu teh. Orang datang ke Jawa bisa bahasa Jawa, mau nipe. Beda jeung urang teh nyaho ditipuan we bukan dia orang Jawa datang ke Bandung naon we salah-salah tuh jika mana lamun di Banten mah bobogan awet teh bahasana teh tumbuh ya kana parji teh mun orang ngomong gitu tanya itu mah tumbuh aya orang Bandung teh nyaho ditipu cuman sampai sareun mereka bawang bodas bawang bodas maksudnya udah tuh bisa ngomongnya balik kieu ngomongnya kamu gawaru kebenaran kan awewe ibu-ibu beli berambang dan tumbung setengah kilo ai berambangnya bener banyak kan tumbung pas begitu balik gitu goblok nah ai boleh carekan lu kurang gitu kita beli bawang bodas si bawang bodas terus orang di meja ngomong lagi kumaha bu beli berambang
setengah kilo sama tumbung semua kilo dibalik dong hai. Saya aja beli momok gitu. Ya setengah Pak. Kamu datang nomor kasar itu mah di ladangan. Dari matu gawalu pada dagang. Jadi lamun urang sama sakali teu apal kana bahasa suatu kaum dipikaren pan bakal ditipu. Jadi antaranya leutikana gitulah. Itu di antaranya. Nah, jadi alasan anu kaopat mah iktiraf pengakuan musannif teu mampu ngarang kana kitab lamun teu aya pertolongan ti Gusti Allah. Nah, ngarang kaula cek musannif kana ieu kitab anu diarana dinamian ieu kitab teh kitab Minhajul Abidin. Anu mawuku kana ilmu tasawuf. Anu kaayaanna kaula teh cek musannif nuhunkeun panawasa ka Allah anu saperti menta tulung. Jadi bahna teh di mana istiqdar. Tapi dari Arabia mana bate panana mana isti'anah. Menta tulung. Ari tarik isti'anah mah musyarakatul khair lil goyah. Leureungan dina kalusan jeung kana berarti aya sarwa. Jadi anu menta tulung teh bisa nganu dipenta tulung leuwih bisa. Nah, ayeuna lamun nisbat ka Allah mungkin teu kitu. Urang sabarang mampu, ngan Allah leuwih mampu. Mata penta tulung ka Allah, ieu teh teu layak tepan geus bahasa mun nisbat ka Allah. Maka cek tukang bayar mah mana isti'anah teh aya di mana istiqdar. Menta pangawasa, menta dikawasakeun ka Allah. Nu saperti menta tulung. Jika ayeuna urang teh bisa meuli rokok ka warung teh, menta tulung. Cik jan minta tulung lah pamulikeun rokok ka warung. Padahal urang bisa, nya itu lu bisa. Naon sababna? Urang kabokeun ngaji, ngadeukeun di luar. Ayeuna lamun nisbat ka Allah, minta tulung ka Allah, urang ge bisa, han Allah lu bisa, beda kitu. Mata mana isti'anah teh aya mana istiqdar. Muncul tukang bayar disarupakeun menta pangawasa seperti menta tulung dina pada bakal ngahasilkeun kana maksud. Ditutur musabahna disarupakeunana nyata isti'anah, dibuang musabahna istiqdar, netepan kana jalan majaz isti'arah tasriyah tabar majaz isti'arah tasriyah tabarnya. Mau bangsa akan di Ciawi pasaran ikang ngebahas isti'arah, bahas majaz tuh. Ari kieu masali mah kitu. Tu peda ahli tauhid. Masali sagala rupa ilmu. Jadi bisi aja ahli tauhid teu apaleun yang bahasa Arab. Da baheula ge aya komplain ka akang akang tengah bahas kalong teh cenah. Timu teh ilmuna gitu. Ari keur bangsa pangkatan arahna mah geus diteuleun dina naon jodoh. Ngan di mana aya nanya moal we. Lain tawadu, lain api-api tawadu. Lewat mah di mata biasa. Bener tuh di sana. Ai pangkatan akang mah atuh nyebutkeun biasa teh kali ulah di alamnya. Mampu dan geus lain usul keur arahnya. Sahabat bangsa guru-guru teh merasa di keilmuan. Jadi goyahna sakabeh ilmu dipelajari teh ujung-ujung nama supaya bisa manfaat. Jadi KBG eta mah wasilah ukur. Ngaji nahu, ngaji sorok, ngaji mantek, ngaji mahadi, ngaji bayar. Kabeh eta mah wasail. Goyahna mah wa anna ila rabbikal muntaha sakabeh ilmu teh supaya ditepikeun ka Allah. Ilmu dipelajari supaya jadi jalan urang bisa usul ka Allah. Maka jalan ngaji nahwu sorok kumpul penting ngaji tasawuf cilaka. Jadi asal di awal-awal wae jadi ngimpi. Usulnya sadar tiga jeret tahan. Ya. Jadi ada tukang nahwu mah geus aneh. Berada ropa teh anu ngaji bagi romna. Ilmu anu panggeunan teh ropa, mata santri mun kakarap bisa nahwu teh sok ropa.
Oh, sok luhur. Ieu we eta. Mung popat teh. Ke di mana geus mangi we ujian, kakara tah nyalu ka pangeran. Teu mampu da mun nahu teh dulungan aing kieu gitu. Kene teh. Jadi biasana lamun teh domba jaluk kakara bijil tanduk sok atuh. Hayang mah teh tutubruk. Mata lamun can di balik di pasantren hanya tim ngaji gagadil kan lain. Murid teh teh kiai-kiai teh salahna we. Perhatikeun. Salah teh gitu teh. Itu. Teu sadar eta teh sifat gorengna hati. Di mana urang di mana urang nalukti wae ningali wae kasalahan batur, poho ningali kasalahan diri sorangan. Eta teh jelema pangbeleng-beleng. Nah, namun tengah kita sama mulai pikiran kadinya. Asa bener we. Lah aing ngejeuting kiai mau ditarajan. Bahasa. Jadi muji-muji. Jika di pesantren di Sukabumi di Waladon. Jadi kan nu dipelajari itu ilmu hararese. Nu batur alam mungkin, nu batur teu sanggup. Dipuhi di pergalan, di hati aja nyatu rek kemampuan mah. Lamun teu leumpang we ngaji tasawuf silakan. Ilmuna paling di lamun dia di sekolah mah geus eta mah kelas S2. Pelajaran. Jadi geus diukur bagus mah alif. Mata guru sok geus beres ngaji, di urang ngaji ya. Jadi bin haji abdi di naon sebabna tah jadi pek-pekan jauh mun kudu karario atuh kabehanana nah kengek kita ngaji minuan jeung ajengan hungkul eta mah lain ngaji anu khususan ngaringan naos nyimonan ajeun atawa nu sahaya ngajina pun ngaji ilmu tasawuf begitu ge di kakarek mimitian ge geus dipek-pekan Gusti boro aing terek tangah kalau kan dipek-pek. Jadi kalau jadi laknat terulang di mana ilmu terjadi sabab canggung. Kalau timbul jadi sombong ku ilmu. Nah hijab di antara nu hesek ini teh hijab nurani, hijab nu bangsa nur. Namun di antara ilmu. Jadi hahalang antara urang jeung Allah nu paling hese dileungitkeun teh nyaeta hijab nu bangsa nur nyaeta ilmu. Jelema nu ilmu kadang-kadang menjadi hijab. Ilmu naon tadi teh ya? Ilmu adab. Teu dibarengan ku ilmu tasawuf. Hese. Mat baik. Beneran. Jadi kaayaan nu teh menta pangawasa ka Allah anu saperti bentan tuluy jeung ngalan berkah ku nyebat jenengan Allah. Jadi ku nyebat jenengan Allah teh eta teh bakal jadi sebab datangna berkah di Allah. Ngan wayan bagi likulli syari'in pipanin ayat takallama alal basmalah. Di mana urang rek ngaji hiji bidang ilmu penting kudu ngabahas heula bismillah anu sesuai jeung ilmu nu dipelajari. Jadi memepak kurang ngaji teh baheula bismillah sesuai dengan ilmu dipelajari teh. Urang ngaji nahwu bah berlaku ahli nahwu. Ngaji sorok, ilmu sorok bahas bismillah menurut ulama ahli sorok. Urang ngaji tauhid bahas bismillah ilmu tauhid. Ngaji tasawuf bahas bismillah naku ilmu tasawuf. Jadi sesuai deui. Ya, di antaranya. Tetap Allah yarham Mama yang cibadu mah lamun naos karek ngabahas bismillah gitu. Mimiti dreueul membahas ilmu ada. Kewe ujungna dibahas teh ilmu kamatipatan. Jadi akhirnya mah ngarawu gitu. Nah, ini teh loba anu pokok adinya. Ari lapan Allah teh isim alam. Ari isim alam teh ismun yu'ainul musamma mutlaq. Isim teh isim alam teh isim anu
ngamaskeun kanu diarana. Jadi mun teu urang ngucapkeun bismillah teh kalawan dat Allah, hatena teh kudu bari muayana. Cek ahli tauhid. Aya urang mah lisan bismillahirrahmanirrahim hate mah kamana kitu. Mata lain bismillah dan teu mati dan hate urangna teu madep ka Allah. Maka para wali mah ini ka Mekah bismillahirrahmanirrahim bila ka Mekah. Ini kamana-mana di urang bismillahirrahmanirrahim jadau ini dia kan terlalu langsung hate urang teu nghareup ka Allah. Jadi bahasalah cenah bismillah ku ilmu anu dipelajari urang. Enak di dieu ya. Bahasa cik bahasa muslim papayan lagi di peryogi ya. Nah awalan dina miti naon anu bayina kudu ngajelaskeun ulang nanyahokeun kana takrifna ilmu urang rek melajari wa maudu'ahu jeung mauduna naon mauduna teh target operasina naon di objekna rek dibahas urang tasawuf wa baqiyatul mabadi jeung sasesana pirang-pirang persiapan ilmu. Jadi naon bae ilmu nu rek dipelajari supaya orang lebih semangat ngajina kanyahokeun heula naon takrifna definisina ilmu nu rek dipelajari. Terus mauduna, terus faedahna, hukumna, keunggulanana, nisbatna, pancetusna, permenguna eta ilmu. Terus istimdadna, ngambilna teh di mana ieu ilmu teh. Bisi gitu menang ngorehan di buruan Mah Batur gitu. Kudu puguh di mana ini? Gitu. Jeung masalah-masalahnya. Naon cenah takrifna ilmu tasawuf teh? Bahwa ilmun yu'rafu bihi ahwalun nafsi wa sifatiha al-dhamimati wal hamidah. Jadi takrifna ilmu tasawuf teh ilmu anu bisa dikanyahokeun ku eta ilmu teh tingkahna hate. Wasifatiha jeung sifat-sifatna eta hate adamimati anu tercela wal hamidati anu terpuji. Jadi ngaran ilmu tasawuf teh ilmu nu bisa dikanyahokeun ku eta ilmu teh tingkah-tingkahna hate jeung sifat-sifatna boh anu tercela boh anu terpuji. Jadi ku ngaji tasawuf teh urang apa? Mana ye sifat anu tercela, mana sifat anu terpuji. Jadi kapanggih tingkahna hate urang. Lamun keur bener nyaho, mun keur salah. Jadi ilmu nu bisa dikanyahokeun tentang tingkahna hate jeung sifat-sifatna boh anu goreng boh anu halus. Wa amma maudu'u macenari target operasina objekna ilmu tasawuf naon paya anam nyaeta hate. Jadi ilmu tasawuf mah anu bakal dibuat teh masalah hate. Min haitsu mayamudu tina sakira-kira perkara anu anyar datang kana eta hate teh minal aqwa tina tingkah. Ayeuna jelema keur sobar kumaha tingkahna. Wasifati jeung pirang-pirang sifatana eta hate. Maka cek abdi mah ilmu manajemen qalbi. Eta keur ngamanage hati supaya hati bener. Mun kesalahan teh supaya ngarasa salah. Jelema lamun teu ngaji tasawuf kerujug bakal sadar kerujug. Keur sombong ngarasa dosa mah. Moal ngarasa teu dosa teh karena apa? Eta teh sifat nu digeduan ku Allah dina hati urang. Jadi ulah diuruskeun casing wae. Kemudian mesinna kudu bebener. Sedengkeun mesin dina di urang teh naon? Hati. Wa amma samaratuhu naon buahna? Atana fi faedahna urang ngaji ilmu tasawuf teh. Bahwa at-tawassul bi ila tahliyatil qalbi anil aghyar wa tahliyatihi bi musyahadatil malikil ghaffar. Hartosna buahna atau faedah ngaji ilmu tasawuf teh supaya tepi ku eta ilmu tasawuf teh ngabersihkeun hate tina sifat-sifat makhluk.
anu galore. Wa tahliyati jeung ngagilingan eta hate ku musyahadah ka Allah nu maha ngahampura. Jadi ku ayeuna ngaji tasawuf wana teh urang bakal bisa bakal ku Allah dibisakeun dimampukeun ngabersihkeun hate tina sifat-sifat anu goreng, tina sifat-sifat makhluk nu goreng. Jeung bisa mapaesan atau ngalusan ngabimbingan hayat eta hate ku musyahadah ka Gusti Allah. Jadi kudu takholi heula terus tahali akara bisa tajali ka Allah. Tahapan moal di ujung tajali jelema ari teu takholi heula. Bab kullama waronti anwar terkadang didatangkeun ku Allah cahaya kamanfaatan teh kana hati. Kan kusabab dina hatena pinuh ku sifat-sifat manumah akhirna mah balik deui ka cahaya ental. Ibarat kaca cahaya panon poe. Lamun bersih mah cahaya teh nembus ka jero. Tapi lamun si kacana teh geus kotor, loba kotorna kahalangan, eta cahaya nu datang teh balik deui mental. Ibarat itu. Misalkan kacana kurang dipulas kucing, dihideung. Begitu datang cahaya panon poe teh nembus urang ka jero. Moal mental balik. Wa ma hukum kumari hukumna ngaji ilmu tasawuf teh, belajar ilmu tasawuf teh bahwa al wujubul air hukumna teh wajib air. Ala kulli mukallafin kasaban-saban jalma mukallaf. Jadi ngaji ilmu tasawuf teh fardu ain siga urang ngaji ilmu fikih. Ilmu fikih keur memeres ibadah zahir, urusan zahir, ilmu tasawuf keur memeres urusan batin. Wajibna urang fardu ain ya. Wajibna urang belajar ilmu tasawuf teh saperti urang wajibna nganyahokeun ilmu supaya bisa ngalus-ngalus zahir. Nya kitu deui atuh wajib beberes masalah batin. Ngaji fikih teh wajib ain. Jadi sakur-sakur ibadah nu hukumna wajib, mangka neangan ilmuna eta ibadah teh wajib. Contoh ayeuna ieu urang diwajibkeun saum Ramadan. Nah, urang neangan ilmuna supaya bener ibadah saum Ramadan teh wajib ain. Berarti lamun jelema saumur tara pernah belajar, tak pernah neangan ilmu puasa. Atuh saumur doraka. Puasa nama puasa, hari ke aku ilmu mana terjadi amal. Loba jaman amal, tapi amal teh teu disarima ku sabab amalna teu dibarengan. 20 tahun puasa Ramadan teu eureun ngan ku sabab dapur jeung ilmuna akhirna mah eta ibadahna teh teu jadi dandanan di hadapan Allah. Yang diusi mana dan puasa abdi teh pancebusi teh mau anak ajibi lah siapa puasa dengan sakarusia cekam ulah anu teh siapa dilakonan wae berpuasa naon bae nu ngabatalkeun teh dilakonan padahal teh ngabatalkeun ngan kusabab maneh teh nyaho teh asanan teu aya nu ngabatalkeun kana sahna aya nu ngabatalkeun kana ditarimana. Cek pikir mah asal tengah digawe nu ngabatalkeun sah. Ngan masalah ditarima mah lain urusan pikir. Eta mah bagian ahli tasawuf. Wa ma fadluhu anapun ayeuna kaunggulanana, kautamaanna ngaji ilmu tasawuf teh naon? Fauqaluhu ana sa'il umur. Ngunggulan kana sakabeh ilmu min jihati annahu yusiru ila manukin. Jadi ilmu tasawuf mah ngunggulan karena ilmu-ilmu lainnya. Katuana pun nisbatna ilmu tasawuf jeung ilmu sejen wa aslu kulli ilmin wa ma siwahu fardun. Jadi ilmu tasawuf teh asal dina setiap ilmu. Salian ilmu tasawuf mah eta mah cabang tina ilmu.
Ima tasawuf teh tasawuf tahaqquk teh. Anu geus tasawuf teh geus menuju kana hakikat. Wa ma wadiuhu saajna pencetus ilmu tasawuf teh. Fahum al-aimatul ahya ay al-arifuna bi rabbihil mannan. Nyata para imam-imam aku nu marifat ka Allah. Lamun pehdituna saha atuh pencetus ilmu tasawuf? Baginda Nabi Muhammad anai baheula mah ujung-ujungna disebutkeun tah itu yang fikih, itu yang tasawuf, yang tauhid. Gitu. Di baheula mah sadaya ame ujung-ujungna teh disampaikan. Naon sebabna? Sabab naon nu diucapkeun, naon nu dilakukeun teh adalah realisasi dina ajaran asal. Contoh, ketika junjunan di tauhid dibaledogan dugikeun ka si wawasna cemplok. Ya, darahna nepi ka ditandean. Eta dibales teh orang mukmin. Gitu. Sampai malaikat itu kalungsur diparentah Allah tanya tuh kekasih kami hayang dikumahakeun tah kau langsung malaka hajatun cik naon pamerta anjeun cik malaikat Jibril lah teu aya eta cenah eta kalakuan geus kitu tah kaum anjeun nepikeun ka anjeun di baledog nepi ka berdarah gitu lamun eta darah nepi ka netes kana taneuh di saya ieu penduduk bakal digulingkeun dibalikkeun taneuh ka handap eta jelema bakal diampaskeun mata kunjulan caranya naon sabab terang saur lamun ieu darah nu mulia netes kana taneuh teh teuing bakal minta ka Allah supaya nu nyicingan eta taneuh teh dibalikkeun. Kumaha jawaban kunjulan kitu keun? Innahum qaumun la ya'lamun. Toh Jibril pangna kieu teh teu nyarameun kami teh nabi kami teh rasul. Kalau didoakeun ujung-ujungna mudah-mudahan Allah maparinna hidayah mun teu ka eta jalma katurunanana. Sehingga ahli tauhid turunanana mah loba nu jadi sahabat di kalangan sahabat jadi ulama. Ente pan beureum ajaran tasawufnya di mana diri dibalas ku keharusan. Batur ngalakukeun buruk ka urang dibalas ku kebaikan. Berarti ajaran tasawuf ngan teu disebutkeun tah ieu tasawuf teh kudu kieu teu. Tapi akhlak junjunan eta merek petunjuk karena nilai-nilai ajaran tasawuf. Sabar. Kalau urang nu baledogan kitu malaikat Jibril datang harita keneh geus we padang-padangan kabeh. Urang mah kitu lamun ditawaran ku malaikat. Asli. Terdakwah yang baledog Jibril torojon. Hayang naon we? Ah Jibril beakeun. Atuh lamun kitu mah beak umat teh. Coba nya. Hiji ta jeung aneh ayeuna nah dakwah teh sok main we. Habisi bakar. Eta Rasul teh pernah nyoba kitu. Tapi nah ayeuna kitu gara-gara silang pendapat masalah ijtihad, masalah puru nepikeun ka jelema silih teu, silih babu, silih obu, bentna silih bubu. Tahu tuh dasar. Nah, nu mawa ajaran kitu. Dah jawab lamun kana dirina junjungan teu kitu tapi keting agama na dihina langsung eta dibalas jeung saha. Ona teh ngahina maledog ka junjungan teh ngahina kana agama. Itu. Da hak pribadi Rasul mah sepen orang Quraisy teh. Atuh junjungan mah hiji jujur jalmina. Terus nyahan, deudeuhan, hemat. Dikara sebeut. Saha tresep kan bageur kitu. Ngan hiji nu teresepna teh mawa agama, mawa ajaran anu teu akur jeung ajaran nenek moyang tah eta gitu. Jadi ai ka sosok pribadina mah sadayana diraoskeun. Ngan teresepna teh usah bukan jeung nabi, ngangkeun dirina rasul. Mawa risalah ti Allah. Lah guru aing geus percaya resep ka anjeun Muhammad, ngan aing ngaku nabi mah aing kegelahan cenah eta. So, tantangannya berat. So, kudu ngajelaskeun bahwa pribadi anjeunna teh adalah seorang rasul. So, pan berat-berat nah. Namun itu main ngabejakeun batur, tuh si ante rasul nabi
Ima Allah marentah teh kudu dijelaskan, disampaikan bahwa anjeunna teh adalah seorang utusan diutus ku Allah panbeura. Ya orang aku, ya aing teh kiai pantes teh. Pan beban orang, tapi lamun batu disebut kiai panulit deui. Atuh dibalina lamun ngakukeun diri sebagai kiai sebagai ajengan apa? Tahu. Isu junjungan nu diparentah ku kudu mun teh mah ngadpis bahwa dirinya seorang non eta teh masyaallah tantangan terberat. Pantes kabayang junjungan begitu disampaikan langsung nalora apa teh. Maneh di mana judulna jadi rasul atuh hirup piring siapa gitu. Namun sebab orang-orang Quraisy kudu di kalangan anu berwibawa. Dia mati bangsawan gitu. Hari anjeun mah di kelas biasa-biasa hidup piringku anu bilang menjadi rasul gitu. Ya. Jadi pang berat-berat. Jadi sebahagian ulama anu nyetuskeun ajaran tasawuf teh adalah baginda Rasulullah sallallahu. Jadi moal aya tungtungna moal beres menyaritakeun sifatan-sifatan manusia dunia. Mata dina kitab Insan Kamil mah geus lamun maca kitab eta mah mau urang teh. Ieu sosok Nabi urang dikat hebat, kat mulia gitu. Bodina sifatan dohirna, sifatan batiniah, akhlakna. Nah semakin orang mengenal karena sosok junjungan orang, maka orang akan semakin merasa malu untuk merasa diri kita itu lebih baik daripada orang. Nah, udah. Tak cerah lebih seorang aja kita itu enak jadi kiai ceramah kesana kesini orang pada hormat arti disambut dengan toral batu pulang dikasih berkat dikasih amplop. Kalau dulu bawa ajaran ini dakwah dilempari batu dilempari kotoran boro-boro dikasih makan dikasih. Jadi apa yang menjadi sebab kita sholat sebagai seorang kiai, sebagai seorang nabi? Karena datuk kita itu enggak seperti itu. Dakwah itu tantangan yang besar. Orang tinggal dengar ya. Ngaji dari tukang ieu kan di transporan di mobilan, mana segena. Tapi namun disampaikan teh karena nu sifatna berlawanan jeung nu diajarkeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa masjidadu di mana cenah ieu nyandakna ilmu tasawuf teh bahwa min kalamillah tina dawuhan Allah. Wa kalami rasulihi jeung tina dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ilmu tasawuf teh kenging nyandak hukumna teh tina Al-Qur'an sinareun hadis-hadis Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun aya golongan anu nyebutkeun dari mana itu ajaran tasawuf? Kan ulah wakanyalahkeun. Bisi urang balang mah maca Quran mah maca kan kalewat kateranganna. Wa amma masailuhu, nah masalah-masalahna ilmu tasawuf teh pahya qodiyah. Seperti mana kalfana wal baqo wal muraqabah musyahadah. Masalah-masalah di tasawuf mujahadah. Kayak diterangkeun. Naon fana teh, naon baqo teh. Naon mujahadah teh, naon musyahadah teh. Matak makom seorang hamba teh kamu itu aya disebut abidin. Pagaweanna disebutna ibadah. Ilmu nu ngaturna ilmu fikih. Ya. Menang walidna naon? Syu'aul basirah. Cumereletna cahaya ti Allah kana hati eta jalma sehingga eta jalma teh hayang ngalaksanakeun ibadah. Karek dibere syu'aul basirah. Anu kadua golongan hamba teh disebut muridin atawa salikin.
Ai muridin mah atawa salikin mah jalma anu geus boga kahayang hatena rek leumpang hadrat Allah eta muridin. Jelema nu geus boga keinginan hayang leumpang hatena ka Allah. Naon pagaweana disebutna ubudiyah, nu tadi mah ibadah, dohir, tadi mah muridin mah atawa salikin mah pada mulana teh disebut ubudiyah. Naon walidat datang ka para muridin ainul basir, paningali hate. Dibere paningali hate. Ilmu nu ngaturna ilmu tasawuf. Muridin. Nu kadulu tingkatan hamba teh disebut arifin. Arifin mah jalma-jalma anu geus maralipat ka Allah. Namun pagaweanana ngalipin mah abudah. Walidahna hakul basirah. Ilmuna ilmu hakikat atau ilmu tauhid. Urang asup ka mana ya? Nah kana abidin, nah muridin, nah alipin. Ai urang mah abidin lain, udah tahu dah dipikir lagi gitu. Hayang kasebut abidin dan geuning urang teh teu akur ibadah teh nu dilakukeun teh loba nu teu akurna. Salat padu salat. Ya istilahna. Tiga ayeuna urang teu salat mun maca Fatihah atawa maca surat. Sok aya dina mah teh anu kikian. Eta urang gerak itu kira-kira ke salat bener. Pan di antara mengobatalkan sholat itu salasu harokatin mutawaliyah, 3 kali robahan dina hiji rukun bari turu. Pan mun eta teh gerak teh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin itu. Tapi lamun memang syarat mah mah boga penyakit syarat kikituan wae teh kudu salilana. Tapi pas maca Quran mah teu dina salat biasa bismillahirrahmanirrahim. Tapi ngalamun salat masuk kikituan. Kudu ditanya. Kunaon gede gua. Aya ya. Aya kan salat itu. Jadi saking naon mun teh mah meresapi gitu karena nu dibacana nya eta teh ka hati makna atau kumaha. Lamun ke panamun dengan naon gitu dan geus teka taklif itu. Tapi ieu mah dalam urus salat teuing. Jadi kumaha disebut panana aya nu waladoin abil. Jadi ayo sok jadi yang kieu geus deuleu dari beja. Ieu salat yo. Yang kela naon itu lamun netepan esuk di ada bisa batal sholatnya. Oh, ini berarti sok teu sadar, sok aya mah sadar-sadar we. Salat teh sok kieu asal mah. Terbaca Fatihah. Ya karunya sok-sok hidup salatnya gitu. Ngan teh kabejaan kudu salatna. Ulah kudu jelema. Sorangan, namun bejaan. Ya ayeuna ketika waktu memeganana hati urangna kudu diisian ku roh. Ya rasanya ulah ku nafsu. Lamun ku nafsu mah moal. Kena kudu moal naik ka masjid. Mata iman uji we aing nafsu atawa rahmat di mebejaanna. Terus di bejaan sapoe dua poe teu. Di ka masjid. Ditinggalin teh. Henteu deh. Itu jengkean gitu. Berarti itu seberapa puluh tahun saat cari bicara kurang gitu salat. Baik, tamat ulah istighfar we sudah Allah Maha Pengampura. Naon anu urang dilakukeun kasalahan kasarta si aya dina pangampura. Amin. Asal kudu narima we lamun salah dikoreksi teh ulah ambek gitu. Dan panjang itu getol ibadah bari bodoh teh eta mun dibejate teu narima. Jadi intinya mah balik ini karena diri urang ngabejaanana, berarti urang ngabejaanana
can bener hati. Mun geus alus mah moal bakal pangna teu narima teh urangna nafsu ngabejaan. Itu wae teh. Lah lawan cek pikir mah bisa batal. Sebab geus nulis di 3 kali. Gituan. Jadi lamun memang penyakit mah kudu salina di luar sore gituan. Jangan hotel di pasar haladangan. Pantes, jadi lamun dia disebutkan kan, lamun mami ke di pasantren di Cicalengka, aya tetangga pasantren ke berjamaah, tamanya bukan penyakit saraf, itu lamun soal, akhir di luar kalau gitu mana, pasti pun tanya, kan eta kumaha guru teh masalahna mun nya, eta teh matlang lah, menang gitu. Eta mah sarap sia teh sok deuleu kumaneh di Barcelona. Di Bandungan ieu kumaha teh? Oh, keur di sawah teh gitu keur maksud teh. Nah, gituan. Jadi segituan si ieu teh sirahna teh sok gituan. Budak hideung bae. Eta mah di luar salat oge gitu. Oh, berarti eta mah penyakit. Eta mah dihambur teu matak jadi batal. Ari ieu mah dina salat dulu gitu nah dari luar salat mah teu eta mah kudu dibener gitu. Sebab bisi asup kana kategori batal terus berubah 3 kali berturut-turut ya. Itu diantara itu kalau saya apa begitu ayo begitu kuat entot dan tergigit kuat ke sholat kalau kamu nyaman gitu namakan udah mungkin bersalat mana aja lah masuk lah tewe-tewe Allah ya rahmat kalau saya ditanya udah boleh saya sholat segituan we iya abis teh nembe ui di Sumatera naik kapal cai pergi gituan jadi aing teh asa rasaeun wae lah sia waduh aing pangenton teu gitu gitu karena logika nya ke hati kan baru urang ge rasaeun mun teu gituan tapi nya tetap lah jelema bodoh ngadali jelema ali mual mah jadi kusabab geus jadi kebiasaan akhirna mah ngarasa bener. Jadi urang teh sok loba berkembang di masyarakat itu sok membenarkan kebiasaan. Kasabus kebiasaan teh asa bener we. Tah nu kitu nu hese dirobah rada hese. Mata kudu urang mah membiasakan hal-hal yang bener. Ulah kala ulah benerkeun salah, ulah benerkeun kebiasaan. Itu diantara itu urang minimal atuh asup kana kategori abidi ai abidin beureun kudu ngaji anu fikih. Urang hayang disebut abidin dan ngaji fikih tarat. Asup ka muridin komo asup dah teu. Komo asup kana kelas arifin mah. Jadi supaya orang kaasupkeun ka aku golongan umat Nabi itu kudu asup di antara tilu eta. Ngan lamun geus urang ya di tolabul ilmi. Jadi jalma rek kumaha benerna hidup lamun teu apal kana ilmu agama. Sabener-benerna ge moal bener. Jadi mun dina bener ge kabeneran. Beda jeung anu dipaparinan ilmu ku Allah. Da kaidah napan may yuridillah bihi khairan faqahahu fiddin. Sahawe jalma nu Allah rek ditakdirkeun, rek dikersahkeun jadi jalmi nu alus, jadi jalma bener. Maka Allah mere paham heula dina urusan agama. Jadi atuh mafhumna di mana jalma teu paham kana agama, alamat jalma moal bener hidupna. Sopelah rasakeun urang saacan ngaji jeung sageus ngaji kalakuan urang kumaha mun baheula mah meureun catang di rupak gitu sagala urang di rajur asal hayang nafsu di udah wae kan ayeuna mun aya pangren da ilmu mah karasana mah di mana urang rek ngalakukeun hiji perkara
Juk inget we, oh itu ulah no, berarti orang dijaga dirasa ku Allah ngalewatan elem nu dibikeun ku Allah. Rek nipu ieu dagang teh. Di sini di barang teh cacat disumput-sumput. Ngan inget aing menang ngaji teh teu di dagang deui teh. Barang aya cacat disumput-sumput teh supaya terus dibeli. Akhirnya teu tulus. Eta ilmu ngajaga kamu. Baiknya orang memboga harta, memboga ilmu, harta, mah orang membunuh ibu menjaga. Kemana-mana jadi jaga, gitu. Jadi capek. Tapi ilmu mah bakal ngajaga ke orang. Dibalik antara. Wa mimma yata'allaqu bil basmalah. Ayeuna urang bahas bismillah cek pandangan ahli tasawuf. Al-ba'u cina dina bakna lapan bismillah teh cek ulama ahli tasawuf manawa bahaullah wasinu sana'ullah wal mimu majdullah. Tapi sebagian pendapat ulama bakna teh buka utaibin wasinu sahwul ghafilin wal mimu maghfiratuhu lil mudnibin. Jadi makna teh bahaullah cek sebagian ulama na bahaullah teh cahaya nu caang ti Allah. Wasinu sana'ullah pelita ti Allah. Majdullah keagungan Allah. Tapi sebagian pendapat ulama makna teh buka utaibin ceurigna jalma-jalma nu tobat. Makna teh. Jadi bangsa sufi mah lamun maca bismillah teh careurik. Sebab terus we tobat ka Allah. Wasinu sina teh sahbul ghafilin. Pokona jalma anu paroho kabeh ka Allah. Wal mimna maghfiratuhu ampunan Allah lil mudimina ka jalma anu baroga dosa kabeh. Ngancek ulama ahli tahqiq mah itu nya. Qala ba'du sufya Allah lapan Allah teh li ahli sofa, ar-rahmanu li ahli wafa, ar-rahimu li ahli jafa. Wa qalu ngadauh para ulama sufi auda Allah jami'al ulum fil bab. Allah nitipkeun kana sakabeh ilmu teh dina babna lapan bismillah. Naon sababna eta teh simbol babna teh bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Bahasana teh bismillahirrahmanirrahim Allah teh bi ku kami barang nu geus aya diayakeun. Wa bi yakunu ma yakunu ku kami barang nu bakal aya jeung nu keur aya diayakeun. Jadi nu geus aya diayakeun ku Allah, nu keur aya atawa anu bakal aya ku Allah. Jadi maca bismillah teh kudu nepikeun ka hate ngaku bahwa sakabeh perkara teh sadayana kumaha karasa Allah. Tah para wali begitu bismillahirrahmanirrahim teh hatena pana ti makhluk geus teu inget naon saking ku eling ka Allah mata wejeuna bismillahirrahmanirrahim hayang ka Mekah jalan. Urang mah bismillahirrahmanirrahim napu keneh urang mah aya urang mah bisa padahal urang teh nu aya Allah. Urang mah lemah nu kawasan Allah. Tah rek nindahkeun rasa eta teh hese da geus mekarat dina hati urang wae nu bisa. Jadi lapan bakna ta titik dina bak teh eta teh simbol katauhidan. Sehingga nunggal Allah dina datna dina sifat jeung dina padamulanna sakabeh makhluk teu aya nu magaduhan datang. Allah nu magaduhan pada belah. Nah, mata di mana urang ngaku bisa, ngaku boga sehingga wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ari Allah teh nu ngadamel aranjeun jeung nu ngadamel sakabeh pagawean aranjeun. Jadi urang mah teu gawe nu gaduh damang al ngaras ulah ngarasa we bisa ngarasa we boga kunaon lapang urang menghargai karena paparin ti batur karena urang mah nempona karena paparin
dan nempo kanu mere. Jadi yang meninggali kanu mere nama. Oh itu pamere saya itu palura, palura teh, itu palura. Ada tebina itu. Ayah gubernur datang ke rumah, mere cindera mata tepira, pira oge duit 50.000. Kati gubernur, lebih kali figuraan. Ayah datang nanya, nah kan kita ini duit 50.000 di figura, lain masalah 50.000 nah, di gubernur, bangga. Ari ti gubernur eta kadar pamimpin di dunia, raja di dunia, kurang lebih ka pengkagungan seperti itu. Jadi tinggali paparina tapi nu tinggali nu mereka. Nah, ari ka Allah coba urang. Padahal lamun teh ningali paparin teh Allah ka urang, wah, semua itu. Jadi leuwih gede, leuwih pohara paparin teh Allah pira ku urang henteu ningali kamu mereka. Kudu teh kudu leuwih ngagungkeunana. Tepira dibere batik tina negara dengan umur sampai 50.000, tapi orang nemporan teh oh itu dapat parintil mata syukur alhamdulillah. Nah sebab hatena nempo lain karena paparina tapi ningali kanu paparin. Insya Allah lamun selalu ningali kanu paparin mah bakal bersyukur. Alhamdulillah Gusti masih kena di paparinan suah sok sanajan cek paling basana kana rajin bala-bala iman teh batur mah hayang 5 tuang teh di ka restoran teman iman urang teh kudu ka restoran usum sahur meuli sahur mone kacau nikmat 4.000 nikmat batur mah ratusan ribu teh nikmat jika muli nasi keburi gua teh mah da kuang dicabut nah jalan tuh jangan walaysa li ghairi wujudun hakikiyun ya pawujudul awalim bi ari wujudna alam semesta teh ku kami Allah walaysa li ghairi wujudun hakikiyun illa bil ismi teu aya salian ti kami anu wujud hakiki wa huwa makna qaulih manadzatu fi syai'in illa waraitullah bihi aw qablahu teu ningali cenah kaula dina hiji perkara angin kaula ningali Allah dina eta perkara ari suping kaula teu pernah ningali hiji sesuatu apapun di dunia ieu di alam semesta ieu kecuali kaula mah nempo Allah dina eta perkara mun bahasa sederhana mah kieu tina ningali rupa inget kanu nyieun rupa, tina ngadenge sorak inget kanu nyieun sorak, tina ayeuna ngaieukeun rasa inget kanu nyieun rasa. Eta bahasa cek ulama mah mana tu syai'an illa ra'aitu Allah fihi au qablahu au ma'hu au ba'dahu. Ibu urang begitu ningali hiji perkara poho ka Allah atuh sugan saklis geus ningali kawasan Allah nya ditajam itu kulitna teh disebut hidung teu bodas teu disebut mancung teu irungna teh pegek teu ningali pegekna irung batur teh inget kan lain moyo ieu lain moyok damelan Allah nya. Geus kudu moyok kan. Jadi geus kudu moyok. Tapi lamun urang moyok damelanana berarti urang teh moyok kan ngadamelan. Mata tong sok moyok. Cek ahli hakikat mah mane moyok ka makhluk Allah berarti saluajeun moyok kan ngadamelan. Cing kira-kira naliun mah ngadamelan. Urang misalkan nyieun naon lah teh nyieun hiji perkara taruh lah urang misalkan nyieun naon nyieun gehu dan rasakan teh teu geunah ieu gehu teu nyeunahkeun dimalangkeun eta urang nu nyieun geunah mau digitukeun atuh komo meureun Gusti Allah teh meureun ngadamel ka makhlukna ku urang dihina berarti seolah-olah urang teh ngahina kanu ngadamel.
Jadi batu mah parah, maka kekahinan ingat Gusti abdi teh mun kahina da ieu dan malan Allah. Dan bulan Gusti yang abdi kahina teh sami jeung kahina ka Gusti. Jadi semakin seseorang marifat maka akan semakin berakhlakul karimah. Jadi jelema nu marifat mah akhlakna bakal beuki alus. Boro-boro ka sasama muslim, kaluar muslim oge termasuk hatta kasasatawaan, kata tangkalan bakal lebih halus akhlakna. Qala Ka'bul Ahbar kasir rahmah ai makna ar-rahman aidon kasir rahmah Allah teh seueur kanyaahna Allah seueur deudeuhna amatun ala jamil khalqi umum kasakabeh makhlukna ku sifat rahman Allah. Jadi ku sifat rahmaniyah Allah nu seueur maparina rahmat di dunia mah rek mukmin rek kafir dibere nikmat agung di dunia mah. Oh, tingali urang dibere nikmat sehat, kafir ge dibere harta, kafir ge dibere mah leuwih. Sok kadang leuwih ti urang. Ngan ke kurahimna Allah mah khusus mah Allah mere nikmat nu lembut di akhirat keur saha? Keur golongan mukminin, kafir mah moal kabagian. Jadi rahman Allah mah leuwih luas cakupanana. Ari rahimna Allah mah khusus sia keur saha? Keur jalma-jalma mukmin. Ke dibikeunna di mana? Di akhirat. Anu kafir mah ke wayahna tereliminasi ku rahim Allah. Ke mane mah geus moal kabagian di dieu heula di dunya mah dibere ayeuna mah moal ieu khusus keur mukminin, jalma-jalma iman ka kami. Mane mah kusabab ingkar heula di dunya moal kabagian ini. Qala Ka'bul Ahbar maktubun fil Injil tertulis di kitab Injil ya ibna Adam kama tarham kadzalika turham. Hei anak Adam, seperti anjeun nyaahan deudeuhan ka makhluk Allah turham atuh maneh bakal dipikanya di pika rahmat ku. Jadi urang mun hayang dipika deudeuh dipikanya ku Allah kudu boga rasa deudeuh jeung nyaah ka sasama makhluk Allah. Urang minta hayang dipikanya dipika deudeuh ka Allah, tapi ka sasama makhluk Allah kalaka naon sok silih supata. Lamun urang di jalan naik motor monas si eta dina hati urang eta aya rahmat teu ngomong gitu. Laknat berarti. Ari taeun ngarawat ka pangeran aya beunang roh. Ai urang ka sasama. Eueuh nya. Rek kumaha lamun kitu kajadian. Gitu. Jadi Allah bakal maparinan rahmat ka urang saukuran rahmatna urang ka sasama makhluk Allah. Fa kaifa tarju ayarhamakallah wa anta la tarhamu ibadallah. Bari kumaha anjeun ngarep-ngarep ka deudeuh mikanya ka hamba-hamba Allah. Rek kumaha urang dirahmat ku Allah lamun urang lagi rahmat ka sasama ka hamba-hamba Allah. Itu. Jadi saukuran urang boga rasa deudeuhnya nyaah ka sasama makhluk Allah atuh urang yang bakal dipika rahmat, dipika deuleuh, dipika nyaah ku Gusti Allah. Nah, sifat lafaz Rahman Rahim teh isyarah kana rahmat Allah teh leuwih mieuan tibatan bebentukna. Jadi urang tong loba teuing ngabahas bebentuk Allah, tapi kudu loba ngaguar rahmatna Gusti Allah. Di ulah jelema teh disieun-sieun ku godog. Ieu teh ieu turun balai teh gara-gara naon ieu gara-gara anu. Sehingga jelema teh putus asa. Poho we ningali kana rahmatna Gusti Allah. Ta ulah pikadinya. Itu di antaranya. Jadi naon bahasan anu cumantel kana bahasan bismillah yang tasawuf. Eta di antaranya sifat Rahman Rahim Allah teh keuna ka sakabeh hambana di mana eta hamba aya rasa
Terus rahmat dina hatena kasa sama. Ibu orang yang dipikanya walau orang kudu boga sifatnya tong antepan tong cek paribasana jadi si raja tega ulah. Tapi mah raja tega kayak palu gitu kan orang mah. Batur geuring gaya manaya gaya mantuan. Batur kabapaitan teu aya sugan hatena teh berempati kumaha. Jasa ukuran teh Allah ka urang. Gitu. Qala asy-syekh al-faqih as-shalih wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim.
شر العداوة Tadi